Petani di lelewek sawah Randu Blok Cikaso, Desa Mekarjaya, Sumedang Utara, Kabupaten Sumedang, ngarandapan gagal panen alatan lahan tatanen ngahgar. Pangnakitu jero sawatara waktu katukan tanah tatanen seseten cai, eta petani miharep pamarentah sagancang nangomean saluran irigasi, utamana anu ngamalirkeun cai ka lahan pasawahan. Nyakawas kitu kayaan pasawahan milik sajumlahing patani di Blok Cikaso, Desa Mekarjaya, Sumedang Utara, Kabupaten Sumedang, Provinsi Jawa Barat, anu ngahgar. Samalah etalahan tatanen milik patani teh raretak, dumeh seseten cai tisaprak sawatara waktu katompernakeun. Cek salah saurang patani koko, etalahan pasawahan teh ngahgar alatan seseten cai nalika usum halodo ayeuna. Katambah-tambah saluran irigasi anu sasarina ngamalirkeun cai ka pasawahan tapi kakiwari tacan diomean wae ku pihak pamarentah. Kukituna sesetna cai nalika usum halodo ayeuna ngabalukarkeun lahan tatanen patani ngarandapan gagal panen turta patanina nandangan rugi. Ada air gitu, pertanian subur, kalau nggak ada air gimana panen juga gagal. Jadi gimana ya kurang air. Ya boro-boro untung, dari modalnya juga nggak nyampe, apalagi untung kerennya gembring. Eta patani miharep pamarentah sagancangna ngomean saluran irigasi utama anu rempag, sangkan patani bisa ngagarap pelak parena sabihara sabihari deui. Diki Guntara, Bandung TV.